Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa ba'd. فقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا وقال أيضا فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وَلِيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Shadaqallahul Azim. Pemirsa Ketua Komite tadi agung nih Pak, calon wali kota Tasikmalaya, para wali murid, sandriin wa sandriyah, mugia Allah masihan keberkahan pengoboran sadaya, berkah lahir, berkah batin, sehat sadaya, ditebihkeun tina berbagai musibah termasuk corona. Corona apa Corolla? Sekedik seteacan ngawitan karena sambutan di atas nami pimpinan yayasan. Ada sebuah doa mugia urang nutos apal alhamdulillah, nucan apal kudu apal. Doa yang naon pikir umat Islam, doa adalah merupakan senjata. Bahkan doa merupakan otakna ibadah. Ad-du'a silahul mu'minin wa du'a mukhul ibadah. Sehebat apapun kemampuan manusia, boro-boro nu karek tingkat SD, SMP, SMA, nutos ngagaduhan titel S3 pun ternyata tidak bisa menyelesaikan tong waka urusan akhirat. Urusan dunia itu ka urus ku S3 teh, komo ku STLR, komo taleler mah. Ternyata yang bisa menyelesaikan itu adalah suatu kata yang harus diimani. Kullu syai'in biqada'illahi wa qudratihi. Segala perkara adalah aya di tangan ketentuan Allah. Ada orang aya neangan ilmu dititah ku Allah. Karena dititah ku Allah neangan ilmu teh ibadah. Kulantaran ibadah tong main-main. Nu ngajarna sing serius, nu diajarna sing serius, nu mekelana sing serius. Naon cenah? Nu diajarna sing serius, nu ngajarna, nu mekelanana. Ayo diajarna kudu dimes, ayo ngajarna kudu dimes. Nami jidai, nami jidai, nami jidai. Moga-moga sing diberi kadinesan ku Allah, amin. Pesanan tipun bojo tong lamite. Iya, wayang itu pemerintah. Wayang kudu diikut. Masalah nama itu nututi pasak milik kabujang hasil. Tapi insya Allah biasanya geus lapar mah hasil dari anda. Matak ngahaja orang lapar keula jadi ayo. Amin naon. Amin dinas naon. Titik heula. Ibu doa, lihat. Ada sebuah doa yang pendek sehingga menjal mengadawakeun kana eta doa ditutupan segala kebutuhan Allah.
Hoyong teu. Tapi kudu apa sekali. Siap teu? Bismillahirrahmanirrahim. Ini nasi ya. Nu boga handphone rekam mungkin lain ngarekam AA yang mengarekam doa. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cerita itu seberapa kali? Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Jadi anu teh apa sakali wayahna eta mah. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Mari ulangi deui ya sih teh sakali. Urang lempengkeun hartina hasbiyallahu aya nyukupan ka kuring Allah. Salaki sanajan sapoe menang 20 miliar malah cukup. Komo samilieur nyukupan ka abdi teh Allah anu di mana teu aya deui dat nu hak diibadahan iwal di anjeunna. Dengan menyebut namanya abdi tawakal ka anjeunna. Beliau adalah nu mangeran arsy nu begitu luas. Nyanak tina ayat tina doa tersebut eta ayat Al-Qur'an. Mun jelema geus kayakinkeun nu bakal nyukupan ka kuring adalah Allah, awas. Cukup jang naon? Cukup setiap manusia yang diciptakan oleh Allah, cukup hirupna di alam dunia lamun eta rezeki nu ti Allah jang ibadah Allah. Siapapun orangnya, rek urang kampung, rek urang kota, rek nu beunghar, rek nu miskin, kabeh bakal rezekian eta rezeki pasti cukup, tapi lamun jang bakal ibadah ka Allah. Nu tara cukup teh tah hayang meulisna 2 samping 3 lipstik tamarena masker ngalah tamah deui hayang macam entekan tara mahit. Maka kalau konsep hidup adalah untuk bekal, mencari rezeki dari Allah, untuk bekal dikembalikan kepada Allah, maka orang tersebut adalah orang yang akan mendapatkan kecukupan, dan orang yang akan mendapatkan kecukupan adalah orang yang diberi ketenangan oleh Allah. Maka tidak mustahil banyak orang sagala boga, tapi kunaon teh diberi tenang sabab merasa tidak cukup, karena merasa tidak cukup, loba teuing kahayang di luar kewajiban di Allah. Pertanyaannya, apakah mun kuring usaha cukup jang budak bakal di sekolah? Ternyata tadi neangan ilmu teh bagian dari ibadah, maka pasti budak eta kabakalan sekolah. Ya Allah, mungkin izin tawakal Allah. Lalu tawakal apa rumusnya? Kata Allah, wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh. Orang yang tawakal kepada Allah pasti Allah akan mencukupi. Tapi sebaliknya, wa may yatawakkal 'alal makhluk fa huwa ribuh. Jangan tawakal ka jalan masuk ribu. Maka berarti berlatih biayana dawa mungkin doa eta kumaha cenah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Di apa tanyakeun ka budak ibu panuliskeun mah hoyong apa dawa mungkin minimal 1 kali setelah sholat eta dulu. Amin sini jabah ku Allah. Salajengna budak urang putra putri urang teh menuju mencari ilmu di kota metropolitan Baghdad. Itu kota metropolitan. Disebut kota, ciri kota ngadatang sinyal handphone. Eta ciri kota. Manteng 8 ayat bulan saya.
Berarti lamun ibu aya dua titik, dua garis di kampung kan. Kedua, cirina kotak deket kanan kapal. Putra-putra ibu ningali kapal terkelas di lemur segede tiit. Dukut gue tak. Tak aja ingin bangunan luhur jang hiburan anak ibu. Alhamdulillah. Yang ketiga, yang namanya manusia, urusan dalam pendidikan ada hal-hal yang perlu diperhatikan. Kanjeng Rasul lewat para sahabatnya nyarios bahwa tentang pendidikan bahasa ta'addabu summa ta'allamu, ta'addabu summa ta'allamu, beradablah lalu kalian belajar nanti. Berarti di dia ibu budak moal ujug-ujug diajar bahasa Inggris, moal ujug-ujug diajar matematik, tapi bagaimana anak tersebut beradab, bertata krama. Tata krama kumaha? Tata krama hubungan dina jeung teman sesama makhluk maupun tata krama dina ka Allah Subhanahu wa taala. Terlatih itu hal yang harus kami bebankan dan subuhkan kepada anak ibu di pesantren ini. Semoga kami baik para pengajar, kepala sekolah, SD, SMP, aliyah di pasien kekuatan ku Allah mengajar putra ibu sing janten jalannya anu sukses. Ternyata kesuksesan pada seorang anak apun dan ibu kurang bongkar ya rahasianya. Capek teu boga pesantren teh, capek teu jadi kepala sekolah teh, capek teu jadi guru teh ieuran jawab. Putra ibu teh gaduh mastaka. Semohon aya sirahan teh kitu salah jawabna. Aya sirahan budak teh sirah teh ternyata aya otak kanan, aya otak kiri. Otak kanan dieusian, otak kiri dieusian. Otak kanan dieusian ku desain, inovatif, intuitif, ngalamun ngahaya otak kanan. Matematik, aritmatik dan logik otak kiri. Ditambah budak ibu aya hatean ku dieusian ku rasa jeung keimanan. Nu di dalamna dikumpulkeun bagaimana supaya budak ibu terdongkrak kecerdasan intelektual satu, kedua kecerdasan emosional, katilu kecerdasan spiritual. Tambah lagi bagaimana mendongkrak anak supaya dewasa, bagaimana mendongkrak anak supaya tanggung jawab, bagaimana supaya anak menjadi orang yang bertata krama yang baik. Bayangkan tuh ibu, gampang apa susah? Hiji wae yang ilmu nu teu aya hubungan jeung rasa, teu aya hubungan jeung kedewasaan, da ada hubungan dengan tanggung jawab. Ngapalkeun tasrifan 38 bab lain gampang. Asorodo wa fataha alimah hasunah dasar lain gampang. Andai kata budak hese ngapalkeun anak komo ngajarna, maka barangkali dirinya ibu ka pesantren pertama ibu simboga niat, ya Allah qawwina bi izzatika wasrif anna kulla zalimin bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama wa wassalam. Ya Allah masrahkeun ieu putra abdi ka Gusti lahiriah ka pesantren da abdi teu tiasa nganaon abdi hoyong di pasien kekuatan ku Allah. Ternyata andai kata ibu masrahkeun budak tadi usia 13 tahun, berarti usia SMP terus karek 2 bulan budak ibu mulang deui hek bangor di lemur mate. Ibu pasti bakal ngecap lah darul ampat teu bisa ngajar. Para kayak sabaraha poe? 2 bulan. Jeung ibu sabaraha bulan? Hari nu 13 tahun teu dibaca-baca, ari pasantren karek 2 bulan teu dinyanyikeun darul ampat. Hapunkeun. Tidak mudah, penuh dengan kesusahan, tapi Allah bakal memudahkan anak. Maka kaiji minta kau ya Allah mudahkan budak abdi bekal anak. Ya Allah mudahkan budak abdi nu ngajar nu mekal ibu bantuan abdi kudu ibu saya. Nah sababna hayang jadi ibu budak pulang ti dieu teh lamun tadina beusi golonongan. Mudah-mudahan minimal atau bisa jadi pesoraut kamu. Jangan pesoraut.
Mudah-mudahan sih bisa jadi silet. Yang naon silet? Ngerok jangan jadi bedok, jadi besi, macam-macam. Bahkan intinya mudah-mudahan harapan ibu, andai kata ibu berharapan budak teh hayang di titik kelima, ya Allah moga-moga Allah ngabulkeun jadi 10. Mun ibu ngaharapkeun budak hayang jadi jelema pinter, ya Allah moga-moga budak ibunya pinternya soleh, nya cerdasnya tanggung jawabnya dewasa, nya ka ibu. Suntikan bibaros ka budak ibu waktu di dia sebelum pulang kamari seetik. Duka bukti nama budak itu akan budak dah beli tahate hidung jeung bapak dibagi teh. Kadua rebut pegawaian bapak teh. Nomor katilu rebut masjid, lain ngaganti ketua DKM. Maksudnya apapun yang kita mampu bermain masjid sebagai tempat berangkat dan tempat kembali kita. Tilu rupa tinggi jabah tinggi. Mudah-mudahan kita udah ibu minimal pulih kamari di bumi sabara hari kira-kira 30 dinten. Moga-moga tidak ada yang mengecewakan. Sekalipun ayah berada ke tosare eta kodok ngodoan sama di pesantren heses hal. Tapi insya Allah udah ibu insya Allah lebih di kamari, amin. Maka orang yang cerdas adalah orang yang berharap hidupnya, anak-anak, keluarga lebih daripada yang diharapkan, semakin indah, semakin semangat, semakin soleh, semakin cerdas. Itulah harapan ibadah pembuatan ngadamel ieu lembaga nganterkeun budak-budak putra putri ibu sadaya. Mugi Allah masih kakuatan ka abdi sadaya, ka kepala sekolah, ka guru sekolah, ka para pengajar, ka para pembimbing dan keluarga masih kakuatan serta hal-hal yang lain menyangkut masalah anggaran dan biaya mah panitia rumusna sepanjang eta ibu dan bapak berniat untuk membesarkan anaknya dan catat bahwa biaya tersebut adalah sedekah. Catat ibu mekelan budak teh sedekah. Orang yang sedekah kan Allah permudah. Tong nyingir mun budak kada leuwih barang pentakna. Ngan kade ibu catatan loba aya budak sok upin ka kolot mah. Ngan upin teh. Nipu cek budak abah abi meuli kitab. Sabaraha pokoknya mah kita belum ngagel-ger tarik eta hargana mahal. Naon cenah ujang kitabna namina dardir. Ngagel-ger teh Bu. Cek si buah mahal ieu budak baraku 2 lamar 2 koran. Ibu sabaraha hargana 3.000 perak ka 5.000 perak. Dasar ibuna ketipu teh eta budak. Bener teh gede atuh budak dibelian dari loba sesana. Nu intina budak bangor di pesantren ngaran lagi budak santri. Urusan bangor urusan pendidikan percayakan ibu kepada pesantren, abdi ge gaduh rasa, abdi ge gaduh perhitungan, insyaallah abdi moal nyiksa budak ibu. Adapun di tegeul tapi tegeul anu goer mubarrahin kata aturan taklim, silakan memukul tapi jangan memukul yang tidak melukai. Contoh angkatkan sampean dicepret ku nyerek tapi nyerek nak henteu hiji itu lebih nyeri daripada ku nyerek hiji. Itu aja. Dan insya Allah bahkan mugi ulah kagoda ka keamanan nu galak ka budak. Muga-muga Allah ngajauhkeun tina tindakan eta. Sekalipun ada paentan kantosna kekhilafan manusia, bilih bae kalangkungan deui baros tina tindakan ya kan ada siap punten tapi eusi tetep karena abdi sieun putra ibu mulih ka kampungna masing-masing dalam keadaan mengecewakan. Pribaros selaku pimpinan di dieu kadua paenten ari ngaran ngaos paripati dia insyaallah kadar daek budak ibuna kadar getol mekelana insyaallah da geuning batur nu taat kana aturan mah seueur nu sukses. Adapun anu gagal tong nyalahkeun pesantren nikah geus mohon ngadidik wakosna aya lalu budak ibu teh pinter dikontrol teh jalan haji eta lain salah dibados
Tapi baros tetap memantau sekecil apapun kesalahan dari pihak anak-anak ibu, tetap dibimbing, tetap diarahkan, tetap dinasehati sampai awal akhir mereka berubah masuk kepada suatu rel yang sebenarnya. Harapan yang paling terakhir, hese sampai ibu masih bakal ngadidik dika balik kadieu lalu diberangkatkan kadieu dewa harapan sabutut-butut nak budak pesantren insyaallah moal sahebat-hebat nganut teu pusing ngaji. Mudah-mudahan harapan dia karena di dia hiji sakoalakeun budak teu beureum nyaho kana 2 kali 2 otak ditambah deui tentang keimanan, tentang keilmuan-ilmuan yang lain. Piraku eta budak teu leuwih ti batur. Bahkan harapan bubaros mun balik kalamur mun kabeneran budak kiai mohon maka balik kalamur eta budak ilmuna sing ngaleuwihan kana ilmu ilumbangan angin anu manfaat. Lamun eta budak ngalain budak kiai muga sing ngangkat derajat ibu ramana. Nu terakhir eta isina malah ilmu ieu muga-muga budak sing nganterkeun ilmu bapakna ka surga Allah. Metot ilmu bapakna pun picilah kaeun di akhirat. Harapan nu sangat manteng di baros teu jauh-jauh budak-budak ibu, putra-putra ibu sing janten murang kali anu sholihin sholihah mampu berbuat baik dan manfaat. Karena tahapan mencari ilmu adalah pertama nengan ilmu teh tina teh nyaho jadi nyaho. Geus nyaho jadi bisa. Geus bisa jadi karasa. Geus karasa bisa karasa ku sorangan, bisa karasa ku batur. Mudah-mudahan ilmu nu ditehak pila di putra ibu, ilmu na sing karasa ku dirina, sing karasa ku batur dina kamanfaatanana. Naon kitu bedana antara nyaho jeung bisa? Ke setiap jelema nyaho kana motor bisa kana motor. Mohon apal motor, apal boga henteu tuh. Apa henteu apa? Bisa henteu? Bisa jadi teu bisa. Aya jelema nu bisa motor tapi teu boga lolomana. Malah sampai terakhir aya jelema bisa nyaho motor, bisa motor, boga motor tapi teu ngarasakeun saha nu bisul bujurna. Jadi jangan sampai kita teh kana motor nyaho wungkul tapi sing nyaho, sing bisa, sing boga, sing karasa ku sorangan jeung karasa ku batu. Ulangi ayo sing cerdas. Hiji sing nyaho, kadua bisa, katilu boga, kaopat karasa ku sorangan, kalima karasa ku batu. Tamun ketika karasa ku batu itulah manfaat ngaranna. Sedangkan Rasul khairun nas anfa'uhum linnas. Ulangi nengan ilmu teh hiji ketika nyaho, geus nyaho bisa, geus bisa boga, geus boga karasa kusorangan, kalima karasa kusara reasa. Itu mudah-mudahan sing aya manfaatna. Allahumma sholli wa sallim baik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa fi ni'mal masida ya rabbana alhamdu kama yang bagi di jalan wajhika karimu alim sultani. Allahumma rabbana dalamna anfusana wa lam takfir wa tarhamna wa kunna minal khasirin. Allahumma ighfir li wa li walidayya kama kama rabbayani shaghira. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilma. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'al hadzal maqama maqaman tatma'innu qulubuna wa tarisuna min jami'il afati wal a'da'i wad dhalimin. Allahumma ja'al hadzal mahadan mubarakan mu'ayyadan mansura hadiyan mahdiyan nafi'an lil mujma'in. Allahumma ja'al hadzal qaryatan aminah ya rabbi sallimna wa sallim dinana wa salliman ma'ana wa salliman man bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sekitar apa yang aku haputan kasulun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.